Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahli wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti sesuan la rasyuna kejarapan yang ada. Saya ambil bahasa dalam putusnya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi azma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi astasfi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqulubina khina jahlina wa hayratina Paya Rabbana mati'na bisyirri hurufihi wa nawwir bihi qulubana wa sam'ana wa maqlatana. Bismillahirrahmanirrahim. Tiasa ngiringan sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka. Kudu salabar aranjeun kabeh. Ma'alladzina sarta jalma-jalma yad'una anu ngararajak itu ladina rabbahum kapangerana itu ladina bil ghadati dina waktu isuk-isuk wal asyiyi jeung dina waktu sore-sore yuriduna ngamaraksud itu ladzina wajhahu kana karidoan Allah wala ta'du ainaka anhum jeung ulah mengkolkeun panempo aranjeun kabeh turidu jinatal hayati dunya nu ngamaksud kana kahirupan papaes dunya wala tuti' jeung ulah nuturkeun aranjeun kabeh man kajalma aghfalna anu mawa poho maranehanana qalbahu kana hatena cek wattaba'a hawahu
jeung naluturkeun kana hawa nafsuna wa kana amruhu furuta bukti maranehanana eta nu kalewat batas. Wa qala ta'ala fi ayatil ukhra laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil habibil karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Yang mulia guru kami, guru kita semua, Kiai Haji Endi Subandi, Kiai Haji Jajuli, Kiai Haji Dulkam, Kiai Naufal, Kiai Syatibi, Kiai Badri, Kiai Soleman, Kiai Satam, Kiai Jamali, Kiai Safrudin. Jamali apa Jamali nih? Orang tulisannya Jamali. Juga tidak lupa guru kita semua yang mulia, reng-rengan dari alumni Miftahul Huda Manonjaya yang sempat hadir, aparatur pemerintah, sugana aya eta oge. Aya PRT aya. RT aya RT. Lurah aya lurah. Camat. Bupati aya di imahna masing-masing. Dalam sebuah kebersamaan pada siang yang penuh berkah ini, kita patut bersyukur karena dapat berkumpul dengan para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asyatid wa asyatidah, para tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh. Kita hadir pada siang ini, saya yakin semua yang hadir kita rindu akan magfirah Allah. Betul apa betul? Hayang menang pangampura Allah hayang. Hayang menang rahmat Allah hayang menang syafaat di akhirat. Yuk orang salawatan, siap Allahumma salli ya Rabbi salli Allahumma salli ya Rabb. Semakin siang semakin panas. Semoga kelak di akhirat kita semakin dekat dengan Rasulullah. Lebih semangat lagi. Allahumma ya Rabbi salli Allahumma salli ya Rabb. Dina hiji waktu, dina hiji riwayat dijelaskan ketika baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nuju kumpul sareng para sahabat. Kunaon jarempling kieu? Nguping nya. Teruskeun ngajina teruskeun. Kajeun abdina capek kajeun. Kajeun lapar. Kajeun modar. Kajeun deui. Hiji waktu Rasulullah nuju kempel sareng para sahabat mencek basa urang kiwari mah keur ngariung meureun keur sorogan gitu mau di pasantren mah. Kenapa kisah ini saya angkat? Karena ada judul pagi ini, siang ini kita memperdalam untuk ciri judulnya deh. Cinta dan mahabbah kepada Rasulullah dengan meneladani sifat-sifat dan akhlaknya. Dan ini sudah tidak diragukan lagi. Ketika orang hirup hayang bener, hayang menang ridho na Allah, tuluy
Bo, ieu kuring muludan nu katincak ku abdi geus ka 28 ka Bandung, ka Bogor, nepi ka Banten, ayeuna kamari nepi ka Tasik Selatan, ganti mik di Ciharaya. Lanjut. Terus. Dong tukang parkir terus. Ketika Rasulullah nuju kempe sareng para sahabat dalam sebuah riwayat, Jol hiji jalmi tokoh kufar Mekah, orang berpengaruh, dia orang kaya di kalangan kafir Quraisy, datang ke Rasulullah menyatakan, wahai Muhammad, kuring rek ilu karena agama anjeun, rek iman ka anjeun. Alhamdulillah, dia tokoh tersebut bernama Uyainah, dan inilah yang menjadi asbabun nuzul ayat ini. Atuh Rasul teh bunga sepuh. Di satu sisi nu datang teh tokoh, dia seorang bangsawan, dia seorang kaya raya, tiba-tiba menyatakan hayang asup Islam, hayang milu karena agama nu dicanda ku Rasulullah. Ngan si Uyainah, tokoh tersebut ada syarat, tapi punten Muhammad, tah jalma-jalma pakir, jalma miskin nu keur ngariung jeung anjeun, singkirkeun heula, gengsi gitu loh. Tadi dia goblok na kupar Mekah teh ya. Das. Mulai sedikit-sedikit kita mengenal Rasulullah dari mulai sifat dan akhlaknya. Das. Taya mulai sifat Rasulullah. Dalam posisi tersebut baginda bingung. Abdi rek nanya ka ibu-ibu ya, ai Rasul sok bingung. Ih, jawab atuh pananya ya. Ai Rasul sok bingung. Tara. Naon make tara? Atuh Rasul jauh sok bingung, dak boga sifat aradul basariyah. Dina sifat nabawiyah nu kudu diimankeun ku urang, Rasul kos urang sarua sok bingung ngan beda jenis bingungna. Rasul mah kabingungna mikiran umat, ja urang mah bingungna mikiran setoran Bang Emok. Aya nu sok Bang Emok aya? Mana jalmana? Mulai tah hiji benang tah. Bingungna urang mah loba mikiran cicilan motor. Karena kabingungna dijieun urang mah. Motor nyicil, kulkas. Ayo sing kompak geura bantuan seberang ya. Kipas angin, TV, mubalig, ya, karek ngadenge mubalig nyicil. Itu aya kiai di cara mubalig nyicil. Alhamdulillah, yunaon alhamdulillah. Atuh osok bingung Rasul. Lanjut, fokus. Ibu awas, ngaji jeung kuring kudu fokusnya loba jabakan Batman ya, awas ya. Oke. Well. Tas. Di satu sisi bingungna Kangjeng Rasulullah, ieu teh seorang tokoh berpengaruh, ketika manehna milu kana Islam pasti loba pengikutna, tapi dengan satu syarat, singkirkeun orang-orang fakir, orang-orang miskin. Itulah yang membuat Rasulullah baginda kita bingung. Ai Rasul mah kaya tim ka fakir miskin teh japang cintana anjeunna mah. Ai urang mah kabalik. Resep teh kanu beungharnya. Tuh lah Bapak tuh. Tadi dia Kang pentingna muludan tah. Di Tasik mah ayeuna ngomong kieu Kiai,
nanaonan cenah muludan sahabat ge tara muludan atuh ceuk kuring sahabat mah teu kudu muludan wong jeung rasulna ge panggih. Perilaku rasul kasaksian, akhlak rasul kasaksi. Ketika aya masalah tinggal naroskeun ka Rasulullah, ari urang jeung geus hirup ribuan tahun ka tukang uyuhan Kang, fotokopi geus dipotokopi, fotokopi dipotokopi, sok bantuan seberang ya. Fotokopi dipotokopi, geus burem. Atuh teu kikian teh urang teh teu wawuh-wawuh ka Rasulullahnya. Mana faktana loba jalma nu hirup jauh tina ajaran Rasulullah. Bahkan ku Rasulullah parantos diprediksi ketika dunia keges deket karena kiamah dunia tareh dibubarkan bakal datang hiji masa di mana layabko minal islami ila ismu loba jalma ngaku Islam tapi jauh tina ajaran-ajaran agama. Aya nu kitu aya. Kuring rek nanya ieu geus sabaraha persen hirup urang sesuai jeung Islam? Aya 50 aya. Rada hareudang ya cobaan turun ka dieu lah. Bu, geus sabaraha persen hirup akur jeung Islam? Hah? Paingan Kang hirup urang loba baralangsak loba kasusah di dunia teh jauh tina aturan Allah. Bahkan kunci kabagjaan hirup teh teu aya deui sok atuh rek moto mah geuwat. Jatuh kamari kuring ngaji di Cianjur keur calangap dipoto eta. Alus henteu? Oh nya geus alus mah. Abdi rek naros ka Bapak, urang ge salami hirup loba kabingung loba kabungah. Jujur, loba kabingung loba kabungah. Ibu-ibu sarua, jar sarua memang banget bingung wungkul ya. Kunaon hirup urang loba kabingung karena jauh tina aturan-aturan Allah. Allah tos ngadawuh heusna lesot engge nyaho. Ari hirup hayang dina kasenang teh kade Kang jimat senang lain loba duit. Betul? Dijamin teh jalma loba duitna senang. Cek orang Sunda bakat loba duitna bro di juru, tak itu bantuan bro di panto, ngalayah di tengah imah, si jabrig aya di pipir, si jamrong aya di kolong, imah pageh, mobil weteuh, sawah baseuh, pamajikan weteuh bae si bapak mah. Lain eta sumber kabagjaan hirup mah. Da kabagjaan hirup mah ketika diri geus aya dina magfirah dan Rasul dibawa oleh Allah, diutus oleh Allah, pabashirhu bimagfiratin wa ajrin karim. Aya dina surat Yasin aya. Ta eta sumber bahagia teh hiji meunang magfirah Allah. Well, teruskan ngajina aja, resep ngajina resep. Jak kakarak meureun urang di mana leumu balik kasep kieu tuh da. Well, tong nyebut pede sia teh sopan. Ari pede teh persis domba. Alhamdulillah. Janaon alhamdulillah. Teu dijamin Kang loba dunia hidup bahagia. Ayo dibuktikan bahwa lobana duit Kang teu ngajamin hirup jalma bahagia. Balik deui ka dieu. Dua peuting kapengker Kiai. Ya abdi kadongeng Kang contoh lobana duit berlimpah itu tidak menjamin seseorang hidup bahagia. Cicing tadi betul-betul geus betul eta. Dua peuting ka tukang abdi balik ngaos di Garut ditelepon ku sobat deukeut, besti.
kakarek diuk di imah kring telepon jam 12 kaji ka dieu aya naon ce teh penting bisa diisukeun teu henteu jadi kudu ayeuna heeh hese ditelepon besti mah atuh sarung dipake deui Kang kolor as bantuan pake deui berangkat abdi sumping ka sobat abdi subhanallah Kiai abdi lebet tina pager imahna menuju ka imahna ka ditu 100 meter alhamdulillah ya bisa dipastikan imah teh lega beda jeung imah urang pan imah urang mah ti kamar ka tengah imah gok panggih di tengah imah ka dapur asuk bantuan geura gok panggih di dapur ka kamar gok panggih pangna loba anak loba gukok eta tos keur lempang abdi tina pager menuju imahna red kabelah katuhu subhanallah kolam renang 2 kolam renang lain balong red kabelah kenca Allahu Akbar aya 10 sikima mobil di garsi eueuh nu hargana di bawah 1 miliar subha abdi sup ka imahna da teu dikunci geus janjian ka itah barang sup ka imah nul sobat abdi keur diuk dina kursi sofa badak jiga sultan selacau gede beda jeung ieu leutik luhureunana subhanallah lampu kristal duka nu barapuluh juta eta hargana barang abdi sup ka imah alhamdulillah sobat datang tulungan ieu kuring teh keur poek cenah abdi kan istighfar astagfirullahaladzim poek cek abdi jipan ngajedog teh hanapeun lampu laju pertanyaanna kenapa dia merasa gelap dalam hidup padahal keukuran duit loba mobil mewah tinggal bagaikan di istana tapi kenapa dia katakan keur poek cenah kuring teh ieu teh ternyata ada ruang yang kosong di dalam jiwa jadi jawaban Kang loba duit harta berlipat itu tidak menjamin seseorang hidupnya bahagia karena yakin nu ngadatangkeun kabingung teh nu ngadatangkeun kasusah teh tong loba nyalahkeun batur salah diri karena cek Allah hayang bagja hirup magfirah pabashirhu bimagfiratin maka raihlah magfirah Allah dan nu ngadatangkeun kana kabingung teh dosa diri jalma ayeuna tuh paling gampang nyalahkeun batur di Tasik usaha tadina maju di luhur jom muda gejret kahanap bangkrut tah ieu teh anu sirik ka aing ya aya nu kitu aya mana jalmana aing ngawarung ieu bareto maju ieu warung belah dieu muka aing jadi sepi si eta sirik jigana ieu kadeleuna mah kamari ngawur-ngawur tanah kuburan si eta tah lamun papatah guru besar urang waajengan di Miftaul Huda Manunjaya sagala nutumiba ka diri gara-gara diri bareng-bareng sagala nutumiba ka diri gara-gara diri moal aya nu nyaah kana diri kecuali nu boga diri ubar diri aya dina diri well jalma ayeuna kukurangna iman gara-gara jauh ti ulama jauh ti kiai jauh ti ajengan jauh ti pasantren jarang datang ke pengajian datang ke bingung datang ke susah lain istighfar nyalahkeun diri nyalahkeun batur di Tasik Meja aya nu ngomong kieu ekonomi sulit duit hese itu gara-gara lurah cenah atuh cek abdi mesing lurah diganti malaikat Jibril ge molor bae mah hese duit mah betul apa betul ulah diri dan ini sudah dicontohkan oleh Nabi Allah Adam alaihissalam
bahwa segala nutumiba ka diri teh lain gara-gara batur, gara-gara diri. Maka saatna Rabiul Awal ieu bulan ihtisabun nafsi. Amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Ngiring sadayana astagfirullah astagfirullah. Nabi Adam tos nikmat calik di surga ku Allah dikisahkeun di awal Al-Baqarah, wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Bu, aya surga aya. Percaya henteu? Mun teu percaya kana ayana surga cukup keur coplok iman mah. Karena ini termasuk dalam akidah sam'iyah. Walaupun cek akliyah urang mungkin aya mungkin eueuh, tapi Allah geus nyetempel dina Al-Qur'an bahwa surga itu ada. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, dalam tafsiran ayat termasuk kematian, termasuk alam barzah, termasuk al jannah wan nar. Walaupun aya nu ngomong jalma ayeuna, wih akhirat mah alam dongeng karena can pernah aya nu kaditu eta aya nu kitu ngomong tan ini. Nene eta ngomong gitu. Cek abdi ja kumaha sia bae. Urang mah iman yakin. Bu, aya surga teh di mana? Deket Cihara henteu. Atuh deket. Lamun nyaho jalan mah ibu ke surga hayang paneurih hayang teu heula. Siapa hayeuna? Ya mau nepi-nepi ka surga mun teu pae. Geus pokona mah surga mah aya ngeunah. Naon cenah? Sing gede hakna. Ngeunah. Kompak. Bisi kurang yakin Allah nyipatan surga. Tajri min tahtihal anhar. Ayana Quran. Di surga teh curcorna walungan. Bahkan dalam tafsir ayat ngagolontorna walungan di surga Kang, walungan ngagolontor caina susu. Waduh. Naon cenah? Sing kompak atuh. Bapak resep susu. Ya sing bener jawabna resep susu. Beurang peuting. Beurang peuting jelas. Ya, di dunia mah nginum susu teh jarang, urang tepat sehat 5 sampurna. Boro-boro unggal poe nginum susu teh keur ngaji kieu ge eueuh susu teh. Japunten lain nyindiran panitia punten pisan ngan singgah bleg ka era. Atuh enggeus ieu mau balik kurang sare jaba jauh candahar dibere Ciherang atuh leuleus. Geus tong papanjangan. Geus bae di dunia eueuh ge engke di surga. Amin. Di surga mah rek ngojay dina walungan susu. Rek teuleum sing kompak kabeh pek dek paparahuan pidato eureun geus atuh ah. Jabi ngomong pek cina eureun keceplosannya
Kade loba jabakan Batman di surga engke. Bahkan dalam tafsiran ayat tajri min tahtihal anhar kong walungan ngakolontor caina madu. Waduh. Naon cenah Bu? Ibu seneng madu? Ih resep cenah. Ibu resep madu? Resep Kang. Sekali deui, ibu resep madu? Ya jadi henteu ayeuna mah. Karek nyadar. Tak inu loading dek itu kan. Bahkan saur Allah dina Quran kanikmatan surga kullama rujiku minha min samaratin. Para penghuni ahlu jannah diberi rizki ku Allah barang tuang berbagai bubuahan. Di dunia mah cau ge kieu pan rada harideung. Di surga ayat cau ayat kamari abdi ngaji di Bandung nanya Kiai aya di surga engke aya jengkol aya nu nanya deui wae aneh ya banten ya di surga aya rokok aya ngan seuneuna di neraka ya arek ka ditu Allahu Akbar. Kanikmatan surga kan. Di surga aya kalapa, aya duren, peuteuy, sok bantuan seberang ya. Jengkol. Naon? Jeruk aya. Bahkan ahlul jannah mereka bertanya kepada malaikat kullama ruziku minha min thamaratin hadal ladzi rujiqna min qablu ya Allah ieu teh jeruk nu digarut teh kitu itu ngomongna kitu Kang ahlul jannah mudah-mudahan urang eta nu ngomong kitu teh nya amin amin harayong ka surga hayang arek ayeuna ya embung deh cek Allah lain ieu mah katuangan surga wa utubihi mutasabiha ngan silih sarupaan arana doang ece jeruk rasa beda jeung jeruk Garut kunaon jarempling kieu nya lanjut tos saur Allah wa utubihi mutasabiha rasa nama jauh lebih nikmat mun urang ayeuna di dunia resep duren ngadahar duren atuh ngeuneuna bara menit tina teh koro tapi katuangan surga Kang puluhan tahun masih terasa subha Bu bahkan Kang engke di surga walahum fiha azwajum mutahharatun disiapkeun widadari cicing heula dengekeun pepeuriheun urang di dunia ayeuna gablog pamajikan goreng patut cicing lain ngahina Bu widadari surga teh lamun bitisna tololkeun ka dunia panon poe parem penghuni surga mah widadari Kang mulus moal sing kayo tas saur Allah hei Adam cicing anjeun di surga kalayan tenang bisi eueuh batur wajau juga bojo anjeun bojo disiapkeun hawa nurek jadi cikal bakal indungna sakabeh manusia pek sagala kanikmatan surga ngan hiji nu dilarang ku Allah wala taqraba hadhihi syajarah tong ngadeuketan hiji tangga cik loba nu dipekeun loba nu diulahkeun ku Allah loba nu disokeun loba nu ulaheun tapi kunaon aya nu ngalanggarnya
urang ge sarua di dunia loba nu pek inumeun besok dawegan pek cikopi larutan naon deui susu pek tak sabada ngabahas susu torojol datang iya pek iya halal ya nuhun aja kan mudah-mudahan sing enggal kenging jodohnya atos aja nambah tina naon atuh bu urang ayeuna pek cidawegan pek cikalapa pek arak loba nu sok loba nu ulah loba keneh zaman nu ngalanggar kang nu dilarang ku Allah tuangan domba pek sapi hayam bancet aya keneh jalma tapi nu ngahakan bancet pan loba nu pekeun cek Allah pek kabeh kanikmatan surga hanya satu wala taqraba hadhihi syajarah cacak-cacak ngala deket ge ulah cacak-cacak deket ge di situ setan bermanuver dia membikin berita hoax datanglah si setan ke Adam di surga kade setan tuh lain makhluk teu iman ka Allah Kang setan tuh lain makhluk teu percaya karena ayana jannah wong dia pernah masuk pan keur diskusi teh di surga jeung Nabi Adam datang si setan tak ka Nabi Adam kucuk cek setan dam cek Nabi Adam aya naon tan ya kurang leuwih mun ngomong cahara gitu betah maneh di surga cek Nabi Adam ya setan ya betah lah surga gitu loh naon cenah Bu make gitu loh surga gitu loh cek Nabi Adam cek setan dam maneh hayang abadi hayang keluar ti dieu kata Nabi Adam saha jalmana nu hayang bijil ti surga ya hayang abadi cek setan Allah ulah ngadeketan satu buah pohon yang namanya khuldun ente tahu dam khuldun keabadian mun anjeun ngala anjeun abadi mun anjeun teu ngala anjeun keluar padahal sabalikna nah itulah tipu daya setan kan maka kita jangan banyak-banyak musuh dalam hidup hanya dua saja pertama hawa nafsu alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budus syaitan innahu lakum aduwwum jadi musuh mah setan bae lain tetangganya siap aya nu sok pasea jeung tetangga di dia aya mana jalmana taraya bisi aya pangrugi-rugina jalma nu goreng jeung tetangga tuh lamun di imah kahuruan nu mareuman urang Tasik apa urang Ciamis sing tarik meh kadengeun mun imah kahuruan nu mareuman urang Ciamis apa urang Cianjur lamun kena gempa nu nulungan orang Bandung orang Garut lamun paeh saha nu ngagotong jalamun goreng jeung tatangga arek acok-acokan sorangan nah inilah akhlak Rasulullah tuh mengajarkan dalam seluruh aspek kehidupan yuk kita mengenal Rasulullah lebih dekat lanjut akhirnya si Abi Adam tertipu ibu fa'ajallahuma syaitanu anha fa'akhrajahuma katipu Nabi Adam sehingga gancang carita Nabi Adam fa'akhrajahuma dikeluarkan ku Allah ti surga ka dunia dosa sakali ti surga keluar urang dosa teu eureun hayang asup aya nu kitu aya atuh lain aya urang eta Nabi Adam salah sakali keluar urang dosa teu eureun hayang asup kurang matchingnya
Lanjut. Urang ekspreskeun 5 menit deui. Gas. Maka Nabi Adam ti surga segala nikmat aya turun ke dunia segala eueuh. Sedih teu? Ya sedih atuh Kang. Di dunia mana sepi, can aya kantor desa. Can aya polsek. Can aya Indomaret. Wong jalmana karek dua. Tapi apa yang dilakukan Nabi Adam? Patalaqo Adamu mir rabbihi kalimatin. Teu eureun Kang, tobat istighfar ka Allah. Ngetop dugi kaki warinya tobat Nabi Adam. Urang bareng siap ibu siap? Rabbana ya Rabb dhalamna wa ilam taghfir lana wa tarhamna Rabbana he pangeran abdi sadaya dolamna abdi nu dolim nyalahkeun batur teu suga Nabi Adam ku kulutus aing gara-gara si setan gitu teu cukup menyalahkan diri ngan wa ilam tagfir lana lamun Gusti teu mere magfirah pangampura ka abdi lanakunanna minal khosirin cilaka abdi teh ya Allah lain nyalahkeun batur Kang maka ku Allah pataba alai ditampi tobatna solusi datang tuh dosa bingung tobat solusi datang kompak dosa susah bingung tobat paham sampai di situ belum loading amat jadi solusinya adalah meminta magfirah Allah jamun ngabandungan covid kamari Kang aya covid tepi ka dieu percaya teu akar bebas teh rek percaya heug rek henteu ge teh naon da lain rukun iman ieu ngan ulah kos di lumur abdi loba jalma teu percaya kana covid tapi dia sangat percaya kana bantuan covid akur kana covid aya deui jalma songong dia teh sieun ku covid aing mah paeh mah lain ku covid ku Allah eta jalma ngomong bener apa salah cek orang ngobrol lah jalma ngomong paeh mah lain ku covid ku Allah bener apa salah bener ayo sakurang aja tauhid sakedeung halah bener ya tergantung dari kacamata mana kita melihat kalau dari kacamata hakikat 1000% bener tapi kalau dari kacamata syariat salah jalamun itu bisa dihakikatkeun bahaya eta jelema paeh mah ku Allah lain ku covid lamun geus kitu jadi keyakinan ibu nyebrang jalan tong culak cileuk da modar mah lain ku elep nyebrang kieu di jalan raya tenang bae kieu ceuk balada teh ibu eta elep ku Allah jegur teh paeh doraka teh mah paeh syariat bu lanjut taubat kembali mendapat magfirah Allah solusi datang nya kamari keur covid batur masa tahun negara tetangga setahun setengah tuntas Kang diurang panglilana 3 tahun lolobana nu ngajak ka urang kokocok jeung make masker eueuh nu ngajak istighfar betul sup ka toko kokocok sup ka bank kokocok masker kudu dipake nu ngajak tobat eueuh masjid kalah titah kosong Allah titah di jauhan atuh jaba kilila betul maka kuncina yuk urang minta magfirah Allah siap tos 5 menit deui urang lanjut kana kisah si Uyain anu tadinya
datang ke Rasulullah siap asuk iman dengan satu syarat, singkirkan kaum-kaum fakir miskin apa orang-orang pinggiran tong deket-deket jeung kuring gengsi gitu loh. Maka ini jawaban saur Allah dina Al-Quran naon ya Muhammad nu kudu dilakukan ku anjeun, wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Tong digugu nu hayang iman milu bari loba syarat mah. Biasanya kalau loba syarat itu banyak maunya kan. Ya betul ya. Iya. Orang biasanya musim pilek pilkada loba nu sodako, sodakona musiman itu. Musim pilek di Tasik, loba nu ngabagi karpet. Sorana jadi gulungkeun deui karpetna di bawah. Kan goblok permanen eta. Masa ibadah gitu? Betul. Banten doang gitu juga na pati eueuhnya. Oh banyak. Bersabarlah. Ingin meraih kebahagiaan dalam hidup, sabar. Buka tafsiran ayat. Wasbir ala ma asobaka bisababil amri. Urang kudu sabar ngalaksanakeun setiap apa yang diperintahkan oleh Allah. Kita percaya orang buktikan. Salat kudus sabar. Kompak bareng. Berjamaah kudu. Mun teu sabar mau lain di masjid. Tuh. Abdi rek nanya ka bapak-bapak. Di masjid aya masjid di dia. Mana? Di masjid ngong adan. Allah manggil melalui muadzin, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Yuk mari menuju salat, menuju kebahagiaan. Di imah jaya datang tamu pibatian 2 juta. Di masjid apa di imah? Alhamdulillah jalujurnya. Di imah. Biaya nu nyebut abdi di masjid. Mudah-mudahan Allah ngahampura kana bohongna. Orang boro-boro ku 2 juta, ku 300.000 ge oleng. Bu, datang waktu duhur, sholat berjamaah di balai desa, pengumuman BLT dibagikan, sholat apa di balai desa? Sarua jeung di Tasik garoblognya. Ari hayang hirup bahagia. Nu mereka bahagianan aja teh didatangan. Aya nu kitu aya. Abdi rek naros kesepuhan, lohor bara jajar di masjid. Jujur. 2 jajar apa 2an ngajajar? Ai sugan di dieu mah pinuh kiai. Ih, saruanya. Alhamdulillah Kang, di abdi pakana kudu rame teh pangajian. Di abdi mah kamari dari mulai bulan puasa Kang. Pangajian beurang peuting isuk burit, isuk-isuk kuliah subuh, burit kultum ku kulutus 7 menit. Alhamdulillah bapak-bapak di abdi mah ayeuna gariat berjamaah tuh papayun-payun. Pak berjamaah yuk, mangga ti payun cenah. Sarua. Penyakit umum itu. Tong nanya lohor bisi jebut jadi sawah kene, di kantor kene, di kebon kene, magrib nugas dumuk istirahat bara jajan. Cicing ternya ibu-ibu bara jajar magrib 2 Isa pasti turun. Abdi yakin lamun magrib ukur 2 jajar, Isa ukur 1/2 jajar, subuh dijamin tinggal imam jeung karpet. Bener gitu bener. Nu adan eta nu komat imam makmum borongan. Bami tadi dilebet sim kuring ngobrol sareng kasepuhan kiai. Naudzubillah Kang, masjid-masjid teh ayeuna nu disabdakeun Rasulullah jadi tanda-tanda kiamat. Di akhir zaman bakal datang hiji masa ke deket kiamat bubar ya ayeuna dunia ayeuna masana. Masjid-masjid beuki aralus, beuki marewah tapi kosong tina petunjuk, kosong tina ngeusian. Ya bukti ayeuna. Aya ibu-ibu nu bapana SK masjid aya. Mesti bisa bohong ya fakta ya.
abdi ngabuktikeun ieu sabda prediksi Rasulullah ribuan tahun ka tukang. Saminggu ka tukang kiai abdi wangsul ngaji di Kuningan. Abdi lewat jalan Cikijing Jahim, lewat pegunungan gitu kos ka dieu Kang. Subhanallah jam 2:30 abdi istirahat. Bunga nempo masjid di kampung beak 3 miliar mata masjid. Indah luar biasa. Abdi cicing di terasna, darek asup dikunci masjidna. Cicing di emper. Dikunci. Cicing dengekeun we. Bari istirahat, abdi nepi ka jam 4, eueuh penumpang hiji-hiji acan. Kagok tungguan nepi ka 3:30, can aya penumpang. Jam 4:10 karek jol hiji aki. Kabayang Kang atuh bari memanggul kolor kita. Muka kunci. Geus cetrekeun lampu, tuluy ngontakkeun mic, tuluy pengumuman. Nyingak waktu jam di masjid. Red kana jam eueuh. Jam di masjid parantos aya nu maling deui. Rungkad Siti. Cicing abdi nepi ka jam 4 saparapat sorangan bes ya kita. Jam 4:30 kurang 5 jol hiji deui. Aki kabayang teu? Aki-aki nu karolot duaan nadom anu jadul teh age. Patembal-tembal duaan cek nu hijina teh. Mugi Gusti ngahampura ngeluh ka hareup. Tembalan kuno hijina deui kana dosa nyihi aude. Jawab deui kuno hijina sareng dosa kuduna dosa inung bapak tungkul kana cokor babaturanana. Sareng dosa inung syukur. Jawab kuno hijina teu kagok gelo sareng sadaya ramona. Woi, araya pemuda. Masjid. Segi. Ke masjid lagi sia teh. Allahu Akbar. Padahal tah Allah geus nyiapkeun sumber kabarokahan hirup. Bu. Awal Maulid kamari abdi diundang pangawasan di Pangandaran sami di pantai kieu di ditu. Jeung Bupati Pangandaran acara. Sami tabligh akbar Kang di ditu jam 11 beres. Ya. Jadi macan beres, di ditu mah beres. Beres tabligh akbar aya pelelangan ikan. Ayo urang ningali nu balik ngajaring ti pantai. Ka ditu. Ayo nempok ka ditu. Subhanallah Kang. Ngajaring 1 kali tarikan menang lauk lobana masya Allah dibawa ke pelelangan menangna 15 juta sekali narik. Beres gitu di masjid ngong adan daun nu mantog hiji-hiji acan ke masjid cobi tapakur melak lauk tara maraban si tarik mereka dengeun maraban ngala. Sang pemberi rizkinya memanggil, ya Allah. Ya. Ayeuna jalma ting alabring neangan brokah ari masjid teu didatangan ngimpi. Heuh neangan brokah. Brokah. Di lembur abdi di bewetan di ditu. Ih, Kang, rek neangan brokah jual domba. Jual domba. Dek jarah ka ditu. Aprak-aprakan pokona mah. Jarah ka ditu. Hayang brokah. Di jalan teu salat tohor teu salat asar.
eta jalma cager teu lain ulah jarah ya kuring tukang jarah ya si pajarkeun nanti jarah kadena usum video potong gitu nya set barkeun tukang jarah ya nepi ka Mesir nepi jarah ka Syekh Ibnu Athaillah ka Syekh Jalaluddin As-Suyuti Syekh Busiri Abu Abbas Al-Mursi Abi Hasan Sadili lengkap di ditu kabeh di jarahan ngentong salah kaprah da aya jalma mantog bari teu mawa ilmu makana ketika hirup hayang salamet di akhir zaman ibu ketika jeung Rasul tekung si panggih jeung Nabi tekung si pendak tong leutik hate saha nu kudu dituturkeun ku urang ahli waris para nabi saha ari ahli waris para nabi al ulama warasatul anbiya wa umana rasul tuturkeun bae guru-guru urang abdi mah sepuh punten ngaji di mana-mana wae ditepikeun mu tabligh akbar koskiu mengadatangkeun ti luar kota teu pati didatangan gekeun bae ari teu garableg ka era mah tapi nu penting mah ku kiai urang ngaji tauhid amin teu cukup amin mantok dia ngaji tuturkeun guru urang tah nu akhlakna katempo prilakuna sapopoe ngaji tauhid meh lempeng iman tong bengkok keyakinan da ayeuna mah Kang geus fakta kebodohan umat tentang akidah sim kuring emut dina hiji kitab nu disusun Allah yarham guru besar urang di Miftahul Huda dina kitab Majmu'atul Aqidah Sunda Kang tapi nu nyusun ya waduh kakasih Allah jalma nu lemah tauhid osok oyol-oyolan jangan arti itu oyol-oyolan orang dia naonnya oyol-oyolan itu naon tuh eta ka mana karep teh naon ngaranna kos layangan putus eta naon ngaranna oleng gitu orang ganti ku oleng atuh jalma nu lemah tauhid osok atau oleng-olengan di mana susah di mana bingung gagara Yaman jangan arti meureun gagara Yaman mah naon gagara Yaman geus ka mana karep hirup teu puguh cabak heuh eta deuleu jalma kurang iman lemah tauhid datang ka bingung datang ka susah lain ngadeukeutan Allah jajal mah pinter di teangan di Tasik mah loba nu kitu loba ekonomi sulit duit hese gaul jeung tukang dudukun jadi tah makana ceuk Allah sing salabar babarengan jeung jalma-jalma nu ngajak ka pangeran ya gaul mah kudu jeung nu alus ceuk basa kolot urang gaul jeung tukang minyak ya ka bawah seungit gaul jeung tukang areng ka bawah hideung gaul jeung tukang dudukun ngeus beunang virus yo usah kos kiwari tong polos-polos strong kudu make samara eta ngomongna disangkana nyayur meureun make samara tuh aya jalma pinter di belah kidul eta teh si bodoh bring bantuan geus beurang ka kidul ceuk beja aya jalma pinter di kaler dor teh nu didatangana dukun aja kiwari mah palinter malake sorban meh umat katipu betul apa betul atuh dina TV ayeuna tukang newakan tuyul make jubah cek kodam kiwari mah atribut kiai jeung dukun pahili sorban pagede-gede bat nyamuk bulungkul gitu. Ya Allah. Cobi tapakuran Kang. Si bodoh ya. Cek dukuna teh jang usah keus kiwari mah kade kudu make samara. Jumat Kaliwon engke kudu masek dawegan nu Malik Ngidul. Naon bedana jeung nu ngaler sia teh? Digugu we da si bodoh. Di Tasik mah leuwih parah deui Kang.
Cek dukuna teh beli minyak 14 juta pan keur bangkrut goblok sia teh. Dar kudu meuli naon? 15 juta deh. Cek dukuna teh kade Jumat Kaliwon engke kudu masang sasajen. Di gugu we 2024 masih guru sasajen. Eueuh meureun di dieu mah. Nyarawa sasajen. Eta nu dina naon sih ngaranna nyiru leutik teh? Nampan, acok di Tasik maca cempeh eta. Cempeh. Disiapkeun menyan 7 rupa di aya-aya we da si bodoh. Menyan bodas, menyan koneng, menyan ungu, rujak 7 rupa, rujak cuka, rujak kalapa, rujak leho. Kopi 7 rupa, kopi pahit, kopi manis, kopi ginseng, kopi luwak. Tapi kajuguhan juhig tapi ka 7 rupa. Nah di juguhan mau balik eueuh hiji-hiji acan. Jadi mulia kene jur. Kira-kira jalma eta nyenget menyan keris ditancepkeun rek eling ka Allah moal. Sugan peledug menyan diseungeut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kitu moal. Paling naon nu dibaca? Teu nyaho. Urang dicontohan paling dibacana nu kieu. Bolu kukus ngapung ka luhur. Kaluhur kasang lemur kahanap kasang batara sang batara nagara numpas sang batara nagara numpi kahatur mah lu ngageugeuh dina tangkal kai monyet. Betul apa betul? Nu ngageugeuh dina kai mah moh. Tong ka dieu neuleuna. Kahatur bah nu ngageugeuh dina hulu cai keuyeub. Bang kali 5 gobang bangkong di tengah sawah itu kang bajigur guru sekolah desa saban poe diajar jarum paragi ngaput putri nu garelis tiling tingpak bapak sia beuki tumpak. Tong diapalkeun siti sia teh nu kitu mah. Uing ge hese ngapalkeun khusus paragi pidato. Allahu akbar. Pidato zaman ayeuna atuh kiai. Aneh-aneh jelema atuh aya panitia nu ngobrol cenah. Kade di dieu ngaji teh kudu rame atuh cek abdi ulah nanggap kuring sule bae. Aya nu ngomong kitu. Aya. Tapi teu naon nya. Seri-seri ge nu penting aya bawaeun baliknya. Laras gitu. Iya wios abdi ceramahna sampur humor wios. Hampurannya para sepuh abdi mah orangnya humoris, pangna awet anom tuh itu kuncinya ibu. Dan survei membuktikan jalma taraseri teh tereh paraeh. Bener loh ini. Jalma taraseri teh tereh paraeh. Ini hasil penelitian Kang. Contoh ya buktikan ya. Tatangga belah kidul imahna beuki alus, ideana milu bunga si eta baeud. Tatangga belah wetan tipina 55 in, ideana milu bunga, mun nonton sepak bola rada galede, si eta mah baeud. Batur nu naik pangkatna, si eta nu naik darahna. Batur ngabring ke Mekah rombongan umroh, si eta jantungan modar we. Jadi survei membuktikan jalma taraseri teh tereh mod. Aya. Segala aya di dia. Kudu milu bungahnya. Tatangga menang bungah teh milu bu. Itulah akhlak Rasulullah. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, jeung dulur teh saling bantu dina kahadean. Di Tasik wae aya kajadian tatanggana rek hajat. Teu boga lahan parkir, tatangga sabeulahna lega bisi milu parkir di rantean. Aya eta nu kitu Kang. Tah eta teh nu ngabohongkeun agama teh lain ukur menghardik anak yatim. Tapi jalma nu goreng jeung tatangga jeung dulur. Heuy. Araya. Lihatlah akhlak Rasulullah ibu. Bu. Ketika Kangjeng Rasul bade ka masjid, si kaum kufar Mekah nu dipingpin ku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok jeung abu-abu anu lainna. Itu sok aya nu rotinan ibu ngaludahi Rasulullah. Muhammad. Bah.
enjing na Rasul bade ka masjid deui Muhammad. Wah. Hari ketiga baginda datang ke masjid, bari ngaliek, mana pelanggan eueuh ya. Rasul pulang ti masjid taroskeun ieu aing kuring boga pelanggan ya. Nusok nyiduhan ieu euna kiwari eueuh ka mana ditaros ku Rasulullah cek kabar tetanggana. Ya Muhammad Rasulullah teu dama. Kanjeng Nabi mau ka bumi. Ka bojona. Bu. Langsung nyaur ya Humairah. Ibu pernah dipanggil ya Humairah ku salaki? Paling ge ya Siti. Kang, kita kembali, kan kita lagi memperdalam akhlak Rasul. Kunaon kiwari rumah tangga loba nu rungkad. Sok nanya, kunaon ayeuna rumah tangga loba nu rungkad? Aya duda di dia aya? Cicing teu nanya. Aya randaya? Ya lobanya. Ya. Karena rumah tanggana nu ditiruna lain Rasulullah artis. Makana kunci bagja teh manit taba'a dzikra, tuturkeun Quran, tuturkeun sunnah. Buka tafsir kan? Perdalam Rasulullah. Rasul itu dalam hal kecil dari mulai rumah tangga. Cek Allah teh dina Quran wa asiruhunna bil ma'ruf, barengan bojo anjeun bil ma'ruf kalawan hade. Rasul ngabuktikeun. Tadi juga beliau memanggil ya Humairah. Kang, jadi naon kas resep pamajikan orang diucapkan kudu ngomong orang. Pamajikan orang resep dipanggil teteh, pok ngomong. Ngomong. Teteh. Pamajikan orang resep dipanggil neneng, ngomong. Neneng. Bila perlu pamajikan orang resep dipanggil yayang, kajen peot, yayang, ayang eot. Bu, ngan sabalikna naon kasedep salaki urang diomongkeun kudu ngomong ibu. Salaki urang resep dipanggil AA pok. Atuh jangeunah manggil salaki AA heuh. AA. Salaki di WC. Bu. Bu. Ya. Abdi mah kiai keur diajar eta jeung bojo ayeuna bojo abdi lamun ngawe ka abdi ye ayeuna bieu ngawe tah cicing dengekeun bae geus eta tah yayang tuh da aya nu ngajalankeun ajaran Rasulullah disingseurikeun dengekeun geura yayang kumaha ngaosna tos beres teu acan kade upami ngaos teu kenging lami teuing bilih teu damang da anger geus gering mah panitia tara-taranggung jawab ieu tuh jadi tong lila teuing ngaji teh bu ketika Allah sudah berfirman wa asyiruna bil ma'ruf lalu detailnya tidak ada di dalam Al-Quran, maka kita kembalikan bagaimana kultur dan enaknya. Cek ibu teh hayang religi Arabik rek manggil teh Abi Umi. Cek ibu teh kacaroge Abi. Cek salaki sok kompak geura Umi doraka teu. Jak kajian urang teu masantren kajian lain kiai rek manggil Abi Umi mangga teu doraka ngan kudu munasabah. Leres gak manggil Abi Umi mah Jumatan ti jam 8 manggil Abi Umi salat subuh jam 7 doraka mah jangan teu pantas atuh urang mah hayang nyunda bae abah amu doraka teu kasalaki teh bah naon mu doraka teu teu geuna naon bae ngeunahna urang mah hayang kekinian papap mamam doraka teu tuh ngan kudu munasabah ya dengekeun papap mamam tuh pantesna imahna 1/2 hektar
isuk-isuk salakina rek ngantor make Mercedes Benz seri S. Cek bojonan lawang panto, "Pap, nanti papap makan siang di rumah apa di kantor?" Cek salakina, "Papap makan di kantor ada ya, Mam." "Iya, papap." "Dah papap." Ngeunah kadeuluna. Iya memanggil papap mamam, imah 2 ka 3. Salakina geus mau pacul di dieu. Pamajikan nama kore da lawang panto. "Dah papap, dah mamam." Aya mamam roromehun. Doraka teu? Teu ngan teu pantas. Teu munasabah atuh. Tah inilah akhlak Rasulullah, Kang. Terakhir. Akang, hoyong gaduh bojo ka Siti Khadijah teu? Sing kompak jawabna. Akang hoyong sa bojo ka Siti Khadijah teu? Akang na jiga Rasulullah. Ngimpi. Kang, ya salah bojo hoyong ka Siti Khadijah, ai kalakuan kos Abu Jahal. Sekali deui, ibu hayang boga salaki kos Rasulullah. Ibuna kos Siti Khadijah teu? Ngimpi. Bu, Rasulullah ketika ditinggal wafat Siti Khadijah, Kang, dalam sejarah dalam usia 50. Siti Khadijah wafat 65 karena ketika nikah 25 sareng 40. Lalaki itu 50 keur memejeuna gagah. Awewe genep 5 memejeuna reyod. Tapi Rasul ditinggal wafat Siti Khadijah begitu kehilangan. Karena ada apa? Akhlakul karimah. Bu, cek barudak ayeuna mah inner beauty. Cantik dari dalam. Well, Siti Khadijah mah bubuka sejarah mun hareupeun salaki dandan bebeakan. Baju pang alusna dipake. Wedak pang alusna bantuan dipake, parfum pang seungitna. Siti Khadijah mun payuneun salaki dandan bebeakan persis pamajikan urang dandan bebeakan mun rek kaondangan. Kapanggih kiwari mah bedana Siti Khadijah jeung Cekokom teh nya. Woi. Bu. Nah, ari pamajikan urang, Kang. Hareupeun salaki daster bolong lebah bujurna. Make kutang pegat sabelah. Atuh disambung make orlet. Salaki rek nyium katojos. Aya nu kitu aya. Kawin deui. Atuh Kang geura sakalina malam Jumat urang teh geus aya maksudnya. Geus mandi, kumis dirapihkeun, parfum dipake, balik ti masjid sup ka kamar, tongong pamajikan bau GPU. Aya lo gitu aya. Ujung segala aya di dieu mah. Bu, kenapa baginda ketika ditinggal wafat istri tercinta Ummul Mukminin Khadijah Al-Kubra sedih, bahkan dalam sejarah tahun itu disebut Amul Huzun, tahun kesedih dan prihatin baginda ditinggal wafat karena ada akhlak. Bu, ada akhlak. Abdi rek nanya ka bapak-bapak, mun boga pamajikan umur genep 5 maot seuri apa ceurik? Cicing teu nanya ibu. Akang, boga pamajikan umur genep 5 maot seuri apa ceurik? Kang, seuri ceurik? Tong pitah ibu seuri bae. Ceurik harita mah. Can 40 poe, can 7 poe bari ngurebkeun ibu di kuburan jiga nu heueuh. Mama lain tibareta. Lo tarik ke jejak lo lain tibar. Lo itu pasti gitu loh, Bu.
Bu, itu hal yang pasti demi Allah. Ibu wafat milu moal salaki. Anu keur bobogohan baheula bu, cintaku nan abadi pret. Wah. Jatuh abdi boga tatangga ngobrol salakina jeung pamajikanana, Pak. Mun mamah maot kawin deui moal. Ih, boro-boro maot ayeuna ge geus niat. Kurang ajar ya. Kurang ajar eta. Tapi lamun ibuna solehah yakin bu demi Allah moal gitu. Moal. Coba ibu berakhlakul karimah seperti Siti Khadijah. Sudahkah kita mengantarkan suami kita ketika berangkat kerja ngajajabkeun dugi ka lawang panto? Tuluy didoakeun Bapak, AA, Bebeb naon we manggilna. Bilih aya rezeki abdi nu ngalangkungan panangan salira nu bade ngajemput rezeki ti Allah, bra didoakeun bari dicium pangan. Kari teu? Atuh paingan salaki asa duit. Ibu tara kali itu tara. Atuh boro-boro ibu pamajikan aing ge tara. Jauh orang diajar bae nuturkeun Rasulullah nya bunya. Insya seri cerik. Cicing ayeuna bagian menangkeun ibu-ibu. Oke? Well. Tapi mun pamajikanah yang herang gelis kudu dimodal. Dengekeun sia. Kadenge pamajikan hayang gelis hayang kinclong manis sabun colek nyusul sabun nyampo sabun wajar molor bau sabun colek. Betul apa betul? Ada nge. Kita kembali, setiap kita melaksanakan ibadah mengikuti orang-orang yang mengajak mendekati Allah, wasbir. Apakah zakat tidak perlu sabar? Tidak ada taat yang tidak perlu sabar. Panen saton kudu dibikeun sakinta, aja berat eta lamun eueuh iman. Heuh. Para ya. Lamun hayang asup kana kategori muttaqin dan demi Allah, Allah mempersiapkan surga itu hanya bagi yang takwa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nafkahkan sebagian rizki di jalan Allah, tidak semuanya. Para ulama menyebutkan min litam itu hanya sebagian. Ulang diberi rizki ku Allah bisa sare tibra. Rizki itu hati-hati, jangan pendek penafsirannya. Tibra sare ge rizki, sehat ge. Cik abdi rek nanya, ibu mending sehat mending duit? Nanya ibu-ibu tarahin bener di mana-mana ga? Duit sehat dua nana. Naras bapak milih sehat duit. Tuh bapak-bapak mah konsekuen, sehat ibu jeung duit. Bisi aya nu rek coba-coba ka Allah ngomong kieu, ya Allah duit teh dieukeun bae teh sager ge cek Allah jor 1 miliar jor. Bapak teh boga duit saem ti Allah akeun bae ngalamun ieu ya ini ka kota ka ditu kan beli mobil tong kagok 2024 Pajero Sport beli 700 juta pek beli ngan bujur ambeien arek ngeunah tumpak Pajero bool nongtot. Akhirnya nanya ibu-ibu sehat duit dah mulai rada bener ya kan jauh bisi orang Cihara ya Allah abdi mah duit bae dieukeun bakajeun teu cager oge. Ibu boga duit 1 miliar indit ka kota ka ditu beli tempat tidur 200 juta beli
aya duitna ngan darah tinggi 230 bisa molor mah ya mau bisa hees atuh tempat tidur nama 200 juta puyeng ngupeng panariku cager mah nya boro-boro sare dina tempat tidur 200 juta keur ngaji nyarane pan molor ai cager mah tak kuring ngabunga mun keur ngaji keur nyarande hees bae kieu teh cager jelema tah cager teuing Bu harayong ka surga apal jalana manis taqo ilal jannah syara'a ilal khairat jalma nu rindu dimasukkan ku Allah jalana rindu masuk surga Allah maka gagancanganana selalu ke dalam kebaikan setengah opat raos tahajud raos magahan simbut raos magahan dia yang nyebat raos tahajud mudah-mudahan Allah ngahampura karena bohongna raos kene magahan balikeun tanyana setengah opat alus tahajud alus magahan simut ngaco di bae candalahar doang namanya lamun ditanya ngeunah mana yang ngeunah magahan ditanya alus mana alus tahajud tinggal perang orang Kang pangna cek Allah wattaba'u hawahu kadetong nuturkeun hawa nafsu karena dina diri orang teh Kang diteundeuna nafsu ku Allah euy ulah dikira nu dijubah kieu teh boga nafsu bro ieu cek Allah dina Quran Zuina linnasi hubbus sahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir halus gitu Allah nabi ya ratu acan siap kompak siap Zuina linnasi hubbus sahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir kaginingan keur manusia lalaki resep ke awewe dalam jiwa kita itu ada nafsu syahwat abdi bade naros akang resep nu penuh geulis cicing dengikeun we ulah nanya nu pangorana taros nu pangsepuhna aki resep nu penuh geulis resep pisan dupi akang MC resepkeun kanu geulis paku jaro aya paku aya resep na nu geulis atuh resep pisan ye Bu hayo we ka baturnya paku ka kiai ka sepuh aya teh nu keur pidato di hareup nu dijubah hideung eta resep teh nu geulis ngasa tanya geura kuring aya hanya resep atuh da ustad juga manusia betul dan itu tidak dilarang oleh Allah punten para kiai para sepuh pangmilarikeun ayat tina Quran sugon ceuk Allah teh hei lalaki tong resep ka awewe moal aya hei awewe tong resep ka lalaki justru yang dilarang itu lalaki resep ka lalaki betul betul makana ceuk kudu bunga mun salaki urang resep ka awewe bunga teu jadi cuma leuwih bunga salaki urang dipipir jeung entok gitu teu dilarang lamun salaki urang teresep kawe ja moal boga budak urangnya heuh justru nu dilarang teh lah kieu sabae awewe eta dilarang anu keur usum tah ayeuna tah usum eta di Tasik aya di dieu mah da nya moal pati eueuh Kang kalau dalam bahasa kekinian Pak Kubu, Pak Lurah Pak naon disebutnya sih? Lurahnya? Pak Lurah apa ke Pak Lurah Ibu? Kasep ente kasepnya aja balik ngomong kasep Lurah aing turun ya hei dia LGBT lesbi, gay, transgender bisa
abdi sok kadang-kadang hayang milu investigasi kiai nanya gitu di lembur teh loba nu kieu milu razia jeung pol pp jeung polisi ka kos-kosan wah bener pinuh nempuan KTP na aya Cihara tuh jauh ya Allah ya Rabbi eta kakarek ngomong kota leutik kan belum berbicara kota-kota besar Bandung, Jakarta, Semarang, Jogja, Jakarta, Batam. Ternyata jumlah mereka kan sudah banyak, jutaan. Paingan lini Bukit Gede. Sejarah terulang kembali. Bukankah Allah sudah berfirman mengisahkan kaum Nabi Lut itu pernah dikutuk Allah? Ini oyak 7,3 panik aya lini gede ti heula ka dia aya wah abdi keur lini 7,3 keur dakwah kieu wah ngajleng abdi da sieun bae mah nempo jalma buria kang ti kantor loncat ti imah ngajleng 7,3 nu lucu jablay kalau di hotel bari ngagigeuing kutang la ilaha illallah dikir Masya Allah kalau ini kita biarkan halo rem mengikuti hawa nafsu siap dan perang terbesar itu dalam hidup kan mujahadatun nafsi dalam teresep orangnya sepuhnya ya tapi nu dilarang lain masalah resepna dina nyalurkeun ka resepna itu masalahnya nu ulah ceuk Allah mah resep ka awewe nu ieu cerot di dieu resep ka nu eta bantuan resep ka nu ieu cerat nu kitu mah hayang nu kitu mah dong aya nu kos domba aya wah di dieu mah da keur ngaji punten dupi domba datang nafsu syahwatna tara make tanya-tanya dupi ieu bojo sahanya terus teh gajreng we kajian hareupeun camat kajian hareupeun kiai nancep we da satu eta mah urang manusia yang diatur oleh Allah terus lah gitu pokoknya mah tadi 11:30 beres ya abdi iya ngawas aya bawaeunan teh nya atas ka hartos alhamdulillah abdi emo tamanat pun bapak abah di Mawanan Jaya di Tulu kade isukan sia maneh mun ngaji ceramah lila sakedeung tanya mustami teh ngartieun can mun geus nyebut ngarti kade sia kudu eureun ngarti can acan ya sakitu teu ngarti komo mun ditambahan meureun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.